A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ta'lam anna tahara wa rusira anna ilmahu ta'ala azaliyun. Satuhuna ilmu Allah ta'ala halemaha luhur ya Allah iku kang bangsa azali. Wa bil ilmi yatajallal ma'lumatu lan kalawan ilmu narima pertela opo sakehe kang maklum. Sifatu syamilatun alal af'ali maka utawi sakehe sifat iku kang ngawangku ing atase pirang-pirang bagawean. Zahiratun min musyahadatil ma'lumat iku kang zahir saking ningali ing sakehe kang maklum. Fa idza kanat zawatu la takhlu min qurbi sifat maka tatkala ana apa sakehe zat iku ora sepi ya zawat saking para sakehe sifat kaifa takhlu an qurbi zat leboh kaya apa sepi saking para zat al arwahu apa pirang-pirang ruh al aliyatu kang dukur al muqaddasatu kang den bersihkeun al asyiqatul mustaghriqah kang boronto tur kang narima ngenti ing dalem pibahri wujudi dalam lautan wujudi Allah al maqasidi minhu kang den seja apa minhu saking wujud. Wa hasilu kalamihi lan utawi hasil kalame musannif iku anal ma'iyata satuhune ma'iyah bil ilmi kalawan ilmu tastalzimul ma'iyata bizat kunari mangengket ya ma'iyah ing ma'iyah kalawan zat lianna sifat la tufariqul mausufa kana satuhune sifat iku ora namisah kana sifat ing mausufe. Wa hadza sirru la yufhimuhu la yafhamuhu illa ahlul fana fi zat. Lan utawi iki iki siriku ora bisa mahamu ing hadza sir angin sapa ahlu fana ing dalam zat. Sobati masyaikh tarbiyah kalawan nambarengi pirang-pirang guru kang bangsa ngarumati. Wa ila wa ila wa ila wa ila yafham wa ila la yafhamu. Kasanu malam yablug maka utawi kalakuan longkang ora temeka. Azwaquhum apa pirang-pirang rasane siman iku atas lim pasah. Wa idza lam tarawul hilal fasallim liunasin ra'au ra'auhu bil absar. Dan tatkala ora ningali sira kabeh ing hilal maka pasrah sira kabeh pirang manusia kang ningali ya unas ing hilal bil absari kalawan pirang paningal. Wabillahi taufiqu lan iku tetep kadu Allah lan iku tetep kalawan Allah ta'ala pitulu. Alam ta'lam apakah anjeun teu nyaho bahwa ilmu Allah teh eta bangsa azali lain anyar-anyaran. Wabil ilmi ku ilmu yatajallal maklumat narima pertela seluruh anu maklum. Jadi eueuh anu henteu kasorot ku ilmu Allah. Naon bae aya dina ilmu Allah. Lamun Allah kasipatan ku ilmu atau pasipatu samilatun alal af'al sifat eta ngaungku kana pagawean. Tur bisa ebreh tina neuleuna kana nu maklum. Faiza kanat zawat di mana aya zat eta la takhlu min qurbi sifat sepi tina deketna sifat atuh kaifa takhlu an qurbi zat kumaha bisa sepina tina deket ka zat. Al arwahul aliyatu al muqaddasatul asyiqatul mustagriqatu fi bahri wujudihil maqsudi min. Roh-roh nu luhur, anu bersih, nu boronto, anu kakerem dina lautan wujud Allah. Urang lamun ngaji sekadar harti harfiah mah kos kitu, tapi dina urusan ngaji ilmu hakikat mah atuh memang hese. Sanajan dibetek-betekeun ge dibetekeun, urang aing ngadenge bete asana arisin. Tetep bae hese lantaran tama bahasa. Sedangkan ieu mah pan lain ilmu bahasa, ieu mah ilmu zauqi nafsi, rasa. Disebut ngaji diri, ngaji rasa. Urang ibadah bae ka Allah make aturan zohir fikih, tauhidna make tauhid kelas TK, wujud, qidam, baqo, mukhalafah lil hawadis, qiyamu binafsi, wadaniyat, qudrat. Eta ngaranna tauhid TK. Didengungkeunlah ku bangsa muazin, wujud, qidam, baqo, mukhalafatun lil hawadisi, sampai selesai. Ngan sakadar dibaham doang. Giliran bae teu hujan, bertanya-tanya, kunaon sih hujan poe ieu? Tanyakeun ku sia kepada rumput yang bergoyang. Giliran bae nyalateun teu meunang sholawat, kunaonnya kasingsal? Padahal dibaca wujud, qidam, baqo, mukhalafah li terus, wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Euweuh nu perlu ditanyakeun lamun urang eta karasa. Ketika urang nyalateun teu meunang sholawat, syarrihi asup ka aing secara zahirna. Padahal mah meureun dina hakikatna ulaheun ngadahar duit eta. Kunaon sih aing kitu dagang teh teu maju-maju? Pan tadi geus dibaca wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi, kok masih bertanya-tanya? Berarti can boga rasa. Ketika manehanana sehat, seserian menikmati sehat, dipakai sakahayang urang, eta henteu akur jeung tauhid. Ketika urang dibere muriang, walah wah weuleuh weuh urang, datanglah ke dokter, datanglah ka anu, ka anu, ka anu. Lamun bener urang boga rasa wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi, jadi eta dibaca doang datang ka baham, teu datang ka jajantung. Eta ngaranna tauhid TK. Kos kitu teh tauhid TK eta. Sanajan urang ngaji tauhid, Allah aya, aya naon dalilna, aya dadamelanana, eta mah keur ngaji. Ketika dipraktekeun di kahirupan sapopoe urang teh, ulah-ulah nanaon, hirup babarengan jeung kakak, hirup babarengan jeung adik, hirup babarengan jeung emak, hirup babarengan jeung bapak, hirup babarengan jeung anak, hirup babarengan jeung pamajikan, hese jasa nga itu aplikasikan wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kunaon sih bapak ai kasih itu mah mere, ai ka aing henteu? Nyalahkeun ka bapak, padahal eta teh geus aturan Allah. Di lain aturan Allah eta mah cenah cek nyana. Bapana eta mah kurang dola deuleu. Kembali ka syariat pan ieu mah keur ngaji hakikat. Lamun urang bertanya-tanya model kitu syariat, ahli hakikat mah moal aya bertanya kaifa aina moal bisa. Kabeh geus diheum-heum moal aya sakabeh pagawean kaluar tina kudrat irodat Allah. Ketika urang bertanya-tanya berarti sarua jeung urang tea kitu demo kana kudrat irodat Allah. Naik utang turun dina syariat teu bisa naik ke hakikat. Nu mantak 99,9,9,9 deui. Tuh beak kabeh teman tuh. Jelema bersyariat bae. Teu berhakikat cenah zikirna ge gideugna ge empat datang ka muter. Puterkeun ku sia zikir. Jalain zikirna. Iyalah hakikat. Nu mantak kudu kumaha tuh menempuh hakikat, make jalur khusus. Make guru mursyid. Cara sila, cara zikir, cara napas. Eta tahap awal, tahap kedua urang geus bisa eta datang ka aya karasa engke nyahoeun guru mah. Engke urang ditaekeun kana lelembutan-lelembutan. Sanggeusna urang datang ka lelembutan-lelembutan, engke urang tea bakal boga kasadaran diri bahwa urang dibalik urang teh horeng aya anu ngendalikeun. Mun awak urang dikendalikeun ku roh, roh urang horeng aya nu ngendalikeun nu boga roh. Ketika urang ibadah kuari melalui zahir, naik engke melalui galbu, naik engke melalui ruh. Kahayang nage urang tergantung urusan urang. Urang lamun kuari urusan awak bae terfokus ke awak. Urang wudu nage wudu zahir, urang salatna salat zahir, engke nage ngurusan awak bae, teu meunang lapar saetik patali jeung awak, teu meunang dahaga saetik patali jeung awak. Itu keneh make papakaian, ketika panas hayang anu tiis, ketika urang tiis hayang anu hanet. Kitu keneh urang lamun tariris pakaian mah hayangan aya deui nu leuwih hanet. Hayang eta nu leuwih hanet, simbut aya ramuan, terus zahir ngaranna. Teu eureun-eureun urang teh. Lamun urang masih keneh urusan zahir ya urusan anak, urang di makom zahir ya urusan zahir. Wajan kuku mage ngurusan zahir bae. Nah lamun datang ka paeh, datang ka dinya doang, ya otomatis batin urang terbengkalai ke di akhirat. Sebab urang loba teuing urusan zahir. Naik teu salah henteu, eta teh datang ka dinya awalan Kangjeng Nabi tableg ditah nyaritakeun soal syariat. Geus datang ka dinya ieu haram, ieu wajib, ieu sunah, sok eta ge syariat eta ge. Eta ge jalan ka Allah. Ngan eta mah urusan zahir. Kuari mah yang jalur khusus mulai urang urusan golbu. Kuari penyakit-penyakit golbu kudu diusahakeun ku urang dipiceunan. Ngarana ngarana mujahadah merangan nafsu. Riyadhah ngarana riyadhah hartina ngawarah nafsu. Lantaran di awak urang tea bisa hirup aya roh. Roh nu diciptakeun ku Gusti Allah teh leuwih ti heula batan jasad, diasupkeun ka awak urang, dijanjikeun ku Gusti Allah kade sia roh ulah sambarangan engke supaya di mana maneh kaluar tina jasad balik ka aing supaya bersih deui ku aing disadiakeun sorga, di mana bobolokot ku aing disadiakeun neraka. Mangga cak roh, siap abdi mah kajen ku kumaha ge. Ketika ditanya alastu birabbikum, golu bala, mangga Gusti abdi moal wajen ku kumaha ge bade nuturkeun aturan Gusti. Gede hate eta roh asup ke awak, di awak koreng aya mata, aya celi, aya irung, aya sungut, aya leungeun, aya dubur, aya kubul. Didinya teh dibere horenganan nafsu dibarengan jeung watek, mata boga nafsu, diladenan kuari nafsu teh ku mata. Jadi mata ngaladenan nafsu terus bae sakahayangna, neule anu lenggik didelekeun bae, neule nu nyingkap didelekeun, neule nu hipu dua gunung didelekeun, malah mah malah dirontok. Nah, roh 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 pansi aja anjir roh pancen sia nek duturkeun roh teu berkutik. Geus dibejaan sing ade sia roh pan sia boga janji balik ke Allah bersih, ternyata ku mata doang ge teu kuateun. Deres lamun henteu ngintip mengintip ngintip aing neuleuh doang mah kitu kan bisa menghindar. Urang keur cicing aya nu liwat lah tamah neuleuh sakali ieu. Tapi ban ieu mah geus dideuleu ku urang diintip, eta nu gede jasa mah doraka ngintip. Waduh, urang naik angkot nyingkap si mbak make rok mini, di hati urang kurang luhur tuh budak. Kakara kadeuleu sapotong doang apem mah henteu. Geus kadeuleu ge apemna misalna munuu. Misalna gitu, tetep bae nafsu urang be tah budak lamun rada bolong bae saeutik. Geus bolong ge tetep nafsu urang be mun ditumpakan tan blong eta. Nafsu mah kos kitu. Nafsu mah kos kitu, Pak. Mata boga nafsu ngaladena nafsu lantaran dibere watek deuleu kanu indah-indah. Roh ditegor, heuy roh. Kan sia ieu henteu balik ka Allah. Terlena. Kitu keneh ceuli ketika ngadengekeun suara-suara musik kemuludan-muludan make organ. Anu muludan nu nyanyi nage awewe. Atuh ngeunaheun si ceuli betah jaka hayangna kos kitu. Didengekeun bae ku ceuli. Roh ditegor roh, pan sia rek balik. Pan cenah cak sia rek siap. Terlena roh ceuli. Itu keneh irung, itu keneh sungut, itu keneh ieu leungeun teu meunang manggih nu hipu-hipu. Resepeun jasanya nama kanu hipu. Nah, kabeh lamun ieu teu diwarah roh balik ka Gusti Allah ditegor, kumaha janji sia? Pancak sia alastu birabbikum. Cak sia pan bala. Pan sia teu nurut ka aing. Pan aing geus mere aturan kade mata, kade ceuli. Cilaka urang. Ilmu thoriqoh jang ngabersihan nafsu. Dibersihanlah ketika urang mata neuleuh awewe urang bisa menghindar tina neuleuh nu haram. Maka syariat bae sampai lantaran henteu timbul tina rasa dipaksakeun ku urang nafsu urang jeung watek mata urang hayang neuleuh ka eta awewe nu geulis nu susuna rada gede nu rada beulah saeutik. Eta kapan menghindar? Nah, saya menghindar dina bisana ge menghindar capek malah mah haju kaduhung kaduhung amat aing menghindar aya kaduhung capek. Tapi lamun diwarah mah nafsu embung sorangan. Iyalah thoriqoh supaya embung sorangan, supaya teu hayang sorangan, loyog ketika neuleuh teu hayang, teu dipaksakeun teu hayang bae, lunak nafsu teh. Ketika ngadengekeun musik, lamun urang dina syariat doang tetep bae capek, dina henteu ge capek. Ngadenge melodi Oma Irama, masyaallah merdu amat teh suarana jeung sajabana hindari ku urang capek, malah timbul penasaran. Tapi ketika urang berthoriqoh nafsu ceulina nu ku urang diwarah, mujahadah ngaranna merangan nafsu, riyadhah ngaranna ngajar nafsu, lunak nafsu teu hayang. Aya mah aya bae dar dirdur urang biasa bae. Nah, supaya kos kitu ieu teh thoriqoh teh supaya kitu. Dek menuju ka mana? Dek menuju ke hakikat. Lantaran kieu urang ieu mun wirid, wirid menuju Allah. Lamun urang datang ka syariat dangkos urang baik ieu. Kuari naik urang melalui thariqah. Naon nu diurusan ku urang? Kolbu. Supaya ruh urang bisa hihibran. Kolbu urang dipicenan penyakit-penyakitna. Nafsu dipicenan ku urang diwarah mujahadah ngaranna. Ketika urang micena nafsu urang, ngawarah nafsu urang, perang jeung nafsu urang, mau tidak mau 100% nafsu nu ku urang di perangan ngalawan. Bentuk lawananana tergantung nyana. Ngawujud jadi kuntianak di hareupeun urang, ngawujud jadi pocong di hareupeun urang. Sia ulah sok ngomong-ngomong zikir tengah peuting, zikir tengah peuting, heuh bae di hareupeun pamajikan mah zikir teh. Aju nyana nyingkap poho ka zikir ceklak we. Mun jadi wali kos kitu. Cek malaikat atuh gugur teh mah di medan laga. Menghindar di masjid sorangan poekan. Ternyata beusi aya jelema di masjid gelah da urang deuk ngajauhan ti jelema, urang ka musala, di musala ge loba keneh jelema, urang rada di makam sorangan bae. Di makam ge sok aya bae neangan tempat sorangan, moal bisa nu ngaran-ngaran teu nyepi mah moal bisa disebut kholwah. Disebut kholwah. Deuk ka Allah. Berarti manusia-manusia segala rupa jauhan ku urang. Mulai urang sila sesuai jeung petunjuk guru. Zikir, sanggeus zikir, tafakur, muraqabah. Ieu nafsu urang teh apan galak di jero hate teh. Urang teh digoda ku nafsu urang. Coba hordeng mulai gegeberan. Gebrek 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 gebrek. Ih, naon teh sih gegebregan gitu. Sreset, muka ke nutup deui. Ih, nanaonan teh si hordeng gituan. Sreset muka timbul hulu doang hehe. Nah, si saha eta nya. Sia ulah sok nyebut-nyebut wali-wali. Coba kos kitu. Ketika urang diuk ti peuting teu boga maksud ka Allah, eueuh nanaon. Urang dihareupeun televisi teu maksud ka Allah, tilok aya nanaon. Ketika urang cicing bae ge dihareupeun iwat teu maksud ka Allah, cicing bae ngopi ngarokok wani. Berangkat kuari ka Allah melalui zikir kakarak 10 menit geus dutdet asana asana nu paeh tadi teh datang ka aing kajen ku kumaha ge nafsu kan sebab deuk ka Allah eueuh nu teu digoda kabeh ge pasti digoda ulah torekat torekat bae ngomong tah pelebah gogodaanan duh cenah kieu moal norekat atuh naon norekat deui ge potongan sia mah jalin potongan torekat potongan madog sia mah tuh. Ih, ieu norekat teh kholwah se diwarah mata urang, celi urang diwarah, terus diperangan ku urang, dinasehatan ku urang. Mata datang ka iraha atuh sia kikiran bae teu nyaho isuk pageta lamun balik ka Gusti Allah meureun siksa cukup di mata bae ge di sia ceuli umur sia geus sabaraha kuari ieu teh sia teh geus senja deuk kieu bae sia teh hirup teh atuh lamun kieu bae mah sia diustadkeun ku batur komo dikiaikeun atuh naon bedana jeung walaka hejo nya walaka nya hejo pohara teh mah atuh naon bedana salat di akur jeung walaka sia akur ngan babacana bae meureun beda aya hatena mah akur deuk datang ka dieu bae sia hirup nah warah ku urang. Mulai orang terus mungkin setahun 2 tahun 3 tahun kumaha kecerdasan orang engke mah nang tangan kan geus kitu nang tangan jurig ka dieu sia je barang sana aing sieun meureun sia jurig aing jurig sama-sama jurig dilarang saling mendahului. Waduh cak jurig goreng nyana geus jadi jurig. Ya ibadah. Ieu mah gancang caritana bae, gancang caritana bisa urang. Ieu mah bisa ieu. Teng bisa. Tidinya bakal aya lazat encan kukumaha lazat ngeunaheun ibadah. Sebab naon? Nafsu mata, nafsu ceuli, nafsu irung, nafsu samsu kabeh geus diperangan ku urang. Lamun eta geus kaluar set bae, neuleuh manusa akur bae. Nu jore nu kasep, anu sugih anu susah bakal akur bae tina pada buatan Allah. Perbedaanana hanya si ieu mah bisa ibadah, si ieu mah henteu, elmuna nu kadeuleu ku urang. Nu dihargai ku urang ikhlasna. Mulai urang mengarah ka dinya. Neuleuh bangunan teu asal bangunan gedong dan lain sebagainya dideuleu ku urang. Ti mananya ngabangun teteh halal teu? Ketika halal bangga urang, ketika teu halal kajeun teuing puluhan tingkat, kajeun teuing hebat, mobil mewah. Urang teu hayang di jero hate sebab urang deuk ka Allah. Kotor tah mah. Teu kabita saeutik-eutik acan. Mulai urang lazat ibadah kok ngeunah, maca Quran kok nikmat, salat kok ngeunah, lazat ngaranna. Mulai urang teh boga sifat panasaran, ningkatkeun ibadah urang. Mah naik tidinya saeutik teh geus teu caritakeun makom-makom, teu caritakeun. Ieu mah naik baheulanan gancang caritana. Nah, mulai kuari jin-jin teh dareukeut ka urang. Dareukeut lain deuk nanaon, endek ngabaturan urang, hayang bareng jeung urang, caritana mah ngahadam lah ka urang. Nyana kadeuleu ku urang tapi teu ngaganggu. Nyana sujud di hareupeun urang dina harti nyana teh ngahadam ka urang. Urang lamun kabita ku ngahadam jin, urang mandeg di dinya. Abaikeun ku urang. Abaikeun. Urang geus we jeung jin jeung bangsa makhluk nu kararitu teh geus geus eueuh masalah. Naik berarti cepet ieu mah, cepet ieu. Cepet ieu mah, padahal proses mah nyaho datang nyaho henteu. Naik malaikat kuari. Malaikat. Jadi malaikat daratang ka urang, urang geus lain alam. Urang geus pana ninggalkeun basyariah urang. Urang nu mantak kuari teu datang ka dinya lantaran urang urusan urang, sehingga urang ngarasa bahwa diri urang aya. Satungtung urang boga rasa bahwa urang aya, urang mandeg di dinya. Engke mah pan urang lamun zikir bae pan naik zikir teh kuari mah lama budak engke naik lamak sudah ke naik lamat luba. Ujung-ujungna kan eta mah Allah nu mere taufik ka jero hate sulusup, perasaan urang eueuh, majzub ngaranna. Ditarik urang, urang jadi manusia tapi perasaan urang sebagai manusia eueuh, majzub. Geus Allah mulai tadi dinya ner-neran urang jeung jin, urang naik deui jeung malaikat. Jadi malaikat teh di sekitar urang seungit ka ambeuna lain deui jeung jin, kamari mah jin urang nyaho sorangan. Antara ieu malaikat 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 luhur geus tah. Wah, ketika urang beuki panasaran terus, urang kakerem dina kudrat Allah nam tahta kitu mizanil aqdar cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Hees maneh dina pancuran qadar. Jauh nu kaluar tina kudrat Allah. Ngaler ngidur nang kudrat Allah, ngetan ngulon nang kudrat Allah, nangtung diuk nang kudrat Allah, kicep jeung peureum nang kudrat Allah. Nam tahta mizabil aqdar. Urang teh terasa diubang-abing ku kudrat. Urang teu boga perasaan urang. Mantak ieu ketika urang kedatang ka dinya mau tidak mau kudu, mau tidak mau kudu wahdatul wujud. Teu meunang paham wahdatul wujud teh, teu meunang. Urang dongeng wahdatul wujud sasar sia. Tapi ketika urang berangkat pasti mengalami wahdatul wujud. Teu meunang so teh dicaritakeun, teu meunang so teh dididikeun. Ketika urang deuk ka Allah mau tidak mau wahdatul wujud bae. Nah, di dieulah urang terus sasar lamun urang kitu ngabina manusia melalui paham wahdatul wujud, sasar. Tapi ketika urang berangkat datanglah ke wahdatul wujud, naik urang ke luhur tina malaikat arwah. Kapanggih jeung arwah. Arwah para nabi, arwah para rasul, kutub ieu mah. Arwah-arwah para aulia Allah, arwah para ulama. Mantak lamun geus datang ke arwah kutubnya nah berarti. Orang datang ke kuburan, weh, keur naon sia? Alhamdulillah. Dulur atuh di ditu araya salamat alhamdulillah, ira rek kondangan. Wih, mana juga kadinya tuh. Atau urusan ada urusan hajatan. Tilok aya kapanggih jeung arwah aju hubunganna jeung hajat. Jurig tah mah atuh. Iyalah geus kapanggih jeung arwah. Maka bakal kanyahoan ku urang alam kawalian. Hiji kutub naik imam main, turun imam main, turun mukhtar, turun autad, turun abdal, turun nukoban nujaba uropa asoib, turun wali rijalul gaib. Urang keur carita carita autad. Ieu dunia dibelah opat. Nu sabelah dicekel ku imamani, sebelah sebelah laporlah ka kutub. Nu ieu dua belah teh dibelah dua, autad ngaranna. Saurangna saparapat dunia, saurang saparapat dunia, saurang saparapat dunia. Nyana titah hiber jang saparapat dunia. Nempo nyana keberadaan saparapat dunia, laporlah nyana langsung ka kutub. Dek ka imamani lapor dek langsung ka kutub, autad mah bisa. Saparapat dunia nyana hihiberan. Hihiberan di mana belahan dunia Baitullah. Tengahna dunia adalah Baitullah. Bagi adalah janub jeung simal, bagi masyrik jeung magrib, saparapat autad, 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 autad. Nyana titah terus neuleuan. Nu mantak engke jelema anu geus luhur didatangan ku autad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, kan orang luar negeri ya. Kaget ya. Orang di dulu, oh Habib Rozak ya mah. Ah. Orenganan tas jangan kopi. Aduh, autad kurang kopi autad. Ya karim. Saparapat. Lamun manehanna teu laporan ka kutub dicarekan. Laporan kumaha kudrat Allah dina poe ieu. Kadeuleu ku anjeun wahai cakutub ka autad. Belahan Indonesia katingali ku maneh kudrat Allah aya kajadian naon? Sabelah saparapat eta laporannya. Mungkin angin, mungkin tsunami, mungkin kalaparan, nu bercocok tanam, nu ngalaksanakeun pemerintahan, roda perekonomian dan lain sebagainya. Sakadar titah nempok lapor, titah nempok lapor, titah nempok lapor. Ketika geus rusak jasa, autad bareng jeung kutub lapor ke Gusti Allah. Ya Allah, Gusti seperti etalah. Coba ya Allah, didinya teh aya hamba-hamba Gusti. Cak Gusti di mana hamba aing anu zikir? Nyahoeun nyana. Aya di Bojong. Saha? Nu nyieunnan sendal. Make merek nu sejen. Siksa cak Gusti Allah. Aya di Pandeglang. Naon? Tukang kadu nu buruk dijual bae. Laporannya nah. Aya di Jakarta. Naon? Pemerintahan lala teu bareres KPG. Nah, gempakeun. Lapor autad. Ketika coba deulean ku ari nu ibadah tengah peuting, lapornya nah. Nu batak nyambung nu ibadah hudang tengah peuting teh emang teu kanyaho-nyaho. Di dinya lagi ketika urang keur ibadah ka Gusti Allah datang aya di jero kamar bae. Assalamualaikum. Jurig. Geus moal aya jurig-jurigan geus datang nu kos kitu mah. Urang lamun nyaritakeun dimensi kewalian, Masya Allah. Pohara amat, satu sisi panasaran, satu sisi ketika urang nyaritakeun pocong nambung. Ai geus caritakeun kos kitu na ku hayang resep amat. Nah, mulai ti dieu. Zaman kitu Wali Sanga. Aya seorang wali ngaranna kitu Sunan Bonang. Sunan Bonang eta wali nu kasabaraha? Tuh, si mah bener atuh katilu bahasa. Ngaran aslina saha? Dasar tukang mamaca berkat ayam meureun. Sunan Bonang teh diangkat jadi kutub. Sanggeus teh diangkat jadi kutub, Permusyawaratan tetap di Jawa. Cara ngundang para aulia-aulia Allah sadunia kumaha ta Sunan Bonang make bedug. Asal Sunan Bonang nyekel panakol bedug, ditabehkeun kana bedug. Aya rumus-rumus tertentu nabeuh bedugna. Moal dibejaan. Sebab haji pending ke nurutan. Bahaya ya, bahaya ya. Ye, atuh nya lu mah nokol bedugna pokona mah asal tang ting tong tang ting tong dug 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 dug. Eta mah jang naon kitu ngahadirkeun kupat kos kitu mah. Teh, ting tung dang tung ting dung dang. Ding dung dang dung ding dung dang dung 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 dung, kupat datang. Ieu teh Sunan Bonang boga bedugna teh 9. Kemudian sok ditabeuhna ku Sunan Bonang teh kitu beda-beda. Nu mantak ti dituna ge aya anu 3 bedug teh, aya anu 5, aya anu 7. Zaman urang leutik mah, zaman urang leutik bedug dijajarkeun, aya nu gede rada leutik rada leutik 3, aya nu 5 gede leutik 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 5, aya nu 7 tala gudag siri eta teh kudu akur. Urang lamun diaritakeun soal bedug we kuari mah geus teu katotor ku budak kuari mah teu nyahoeun. Teu nyahoeun kuari mah. Oh, Haji Pendi mah nyaho. Ayo, tang eta tala gudag teh, tala gudag teh teu sambarangan. 3 bedug kudu akur, 5 bedug kudu akur, 7 bedug kudu akur. Je, teu meunang sambarang, meunang Sunan Bonang. Nah, eta teh diurukan ku Sunan Bonang. Aya hiji istilah bedug nu ditabeuh ku Sunan Bonang jang ngundang para aulia Allah. Tabeuh ku Sunan Bonang. Ah, moal bejaan lah pokona soro bedugna. Aya cara-cara nadat begitu ya, daratang ti mancanegara. Asoib datang, Nukoba datang, Nujaba datang, kabeh dararatang lamun endek aya permasalahan. Ieu teh terlalu rit permaksiatan dina daerah anu. Ieu lamun henteu ku urang ditanggulangi, ieu bakalna bakal aya siksa ti Gusti Allah. Urang usul dengan sekemampuan urang, Allah membuka lebar-lebar. Mun tadi sorangan Gus Dur bisa muka kentak lulus kapal nyambung deui lain bantrak-bantrakeun. Ikir carita kakarak seseorang masih kena aya di Indonesia anu ngabogaan karomah-karomah. Ikir carita diundangna make bedug, kok bedug ditabeuhna di Jawa kunaon nu di Mesir datang. Bedug ditabeuh di Jawa, di Syria datang, di Turki datang, di Madinah datang, Mekah datang. Kumaha sih eta kadengena suara bedug? Wah, apa pan harita mah? Kuari mah HP Haji Pendi mah jajadul pan. Boro-boro datang ka Misro kapan? Anakna ge kunyana di SMS teh datang-datang. Jajadul. Aduh, Gusti Allah nu agung. Di luar konstatir urang, lamun urang nyaritakeun soal ilmu kewalian seperti eta lah. Nah, daratang lah make bedug, ya Allah ya Rabbi. Nu mantak dileungitkeunana bedug teh hese di Indonesia mah, di luar negeri mah eueuh. Urang nyaritakeun di Mesir sugan aya bedug, di Syria sugan aya bedug, moal aya. Sebab anu ngaayakeun undangan melalui bedug adalah di Indonesia. Leungitkeun moal bisa, dibidahkeun moal bisa leungit. Lantaran sasakalana nyana. Anu tadina diciptakeun ku Sunan Kalijaga, dipakelah ku Sunan Bonang. Nah, iyalah jang ngundang para aulia Allah. Ieu teh geus datang kana tahapan arwah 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 arwah. Nu ngadengekeunna lain ceuli ieu tapi ceuli ruh. Lamun ngadengekeun ceuli ieu terbatas, leutik. Sapira ceuli urang komo nu culean mah. Geus moal kadenge jauh-jauh. Itu keneh mata nu rabun-rabun mah, tapi lamun ngadengena make ceuli nu ieu di jero. Ngambeuna make ceuli nu ieu, irung nu ieu, neuleuh make deudeulean nu ieu, dunia leutik. Mantak dipertanyakeun dina ilmu kawalian. Eta jelema sadunia wali-wali daratang dengan cepat memenuhi undangan Sunan Bonang. Ieu Apakah itu nanu hiber, apakah dunia na ieu bumi nu diletikeun, timbullah permasalahan. Moal anggeus-anggeus. Moal anggeus-anggeus. Nah, eta mangke panjang carita. Nah, ilah di dieu urang keur nyaritakeun tentang ilmu, wabil ilmi yatajallal maklumat. Ku ilmu Allah ebreh seluruh nu maklum. Sedangkan nyana aya dina lautan ilmu Allah, euweuh nu teu kanyahoan ku nyana. Boro-boro Gusti Allah, wali Allah na ge nyahoeun. Nah, itu wali Allah mah nyahoeun teh lantaran dibere ku ilmu Allah laduni. Geus urang mun nyaritakeun ka dinya Muhammadiyah mah heraneun, apa iya, apa iya, moal bisa. Sebab hijabna terlalu pohara teuing. Nah, wasifatu syamilatun alal afal zahiratun min musyahadatil maklumat. Geus eueuhan nafsuna datang ka musyahadah terhadap perkara nu maklum. Urang mah nu mantak kuari teu ngeunaheun ge, kahalangan ku sekupi, kahalangan ku mio. Aduh, komo tadi mah ngaji aya SMS-an ti jahe, bau budak tambah hahalang gede jasa tamah. Masya Allah, Masya Allah. Deuk kumaha jadi walina budak. Masih kena kabita ku gitek bujur. Aduh, aduh, aduh. Fa iza kanati zawat la takhlu min qurbi sifat, kaifa takhlu an qurbi zawat al arwahul aliyah tuh. Di mana aya zat teu sepi tina qurbi sifat, antara zat jeung sifat moal bisa naon gitu ngaranna pisah. Kaifa takhlu min an qurbi zawat al arwahul aliyatul muqaddasatul al asyiqatul mustagriqatu fi bahri wujudi. Sama-sama geus asyik, hartina asyik teh kakerem dina lautan wujud Allah. Manehanana geus bersih, ruh-ruh para aulia Allah singkalayang, singkalayang. Nu mantak para wali deui neuleu ketika aya wali, sebab rohnya na, rohnya na bisa kemana-mana. Lamun kitu Mama Ciwedus, Mama Sobari keur ngaji kieu langsung neuleuh kaluhur, innalillahi. Can aya HP, can aya TV, can aya telepon, nyana bisa neuleuh kabeh nu keur ngaji kararaget. Aya naon, Mama? Roh Mama Ilyas Banjar naik ka luhur maut, Mama Sobarina di Kuningan Ciwedus, Mama Ilyasna di Banjar, nyana keur ngaji nempo, innalillahi. Aya naon, Mama? Roh Mama Ilyas naik. Kok tak deuleu ta roh? Leu kumaha coba yeuh? Urang mah jahe tinggal jahe, aya aya di luareun mah teu kadeuleu, tetep teu kadeuleu, paling sora doang, sora doang, "Habib pulang." Aya menyatu jeung jurig. Urang lamun carita belah ditu belah dia, urang mun nyarita keterlaluan meureun, mun nyaritakeun Habib Lutfi beusi keterlaluan. Geus datang tadinya model bisa ngobrol jeung sohibul makbaroh, berarti para arwah dilatut ditaluturkeun lah ku jelema nu totorekatan. Nah, Ki Pudoli ka Banten balik deui lah cak Ki Pudoli konan eueuh keur ka mana pun ondangan. Maulana Hasanuddin ondangan, tinggal ditanya bae Hasanuddin mana pun. Iyalah, ala kadar urang nyaritakeun dimensi dunia kawalian nu ku urang dibaca. Geus, wahasilu kalami, wallahu a'lam bissawab.